المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. المقالة الرابعة عشرة katanya an ba'dil hukama ay atibba'il qulubi wa humul awliya. Lan utawi ucapan kang kaping 14 an ba'dil hukama saking setengah pirang-pirang ahli hukum. Al-hikmah ilmu anu manfaat ahli hukum ay atibba'il qulubi wa hum al-awliya, tegese pirang-pirang kang ngadawani kang dadi ngobati ati pirang-pirang ati wa hum mahal utawi iya hukama al-awliya atau atibba'il qulub al-awliya iku pirang-pirang wali. Misalkan kita berharap belum waktunya tinggali jiwa-jiwa nu jiwa-jiwa panhabak kangen belum? Ya kuat. Dari kuat sih. Aya deui daya kuat sih. Bisa lewat bae. Waktuna bisa ketinggalin hayang bener lagi teh. Dina ucapan anu ka-14 ieu pendapat dina setengah ahli hukum dalam artian hukama eta aya ulama il amilin nya ulama nya ahli nama terus nempat kana hukumna bener-bener mumpuni dalam artian tentang ilmu firasat tentang ilmu kawalian. Ya, sesuai jeung pendapat ulama hukama di dieu anu pernah ditanyakeun wari aya jawaban. Man tawahhama anna lahu waliyan auli atau aula minallahi qallat ma'rifatuhu billah. Man utawi sapa wong tawahhama iku neja-neja ieu man atau iku neja-neja anna lahu man ing satuhune lahu iku tetep kadua man waliyan opo kakasih aula atau auli kang dadi kekasih minallah saking Allah qallat ma'rifatuhu billah maka kidik opo pangaruhe man billah ing Allah wal makna lan utawi maknane man zanna anna lahu nasiran aqrabu minallahi wa aktsaru nusratan minhu fa innahu lam ya'rifillaha ta'ala. Dan utawi maknane man zanna utawi sapa wong zanna iku nyana anna lahu ing satuhune apa lahu kadue man lahu iku tetep kadue man nasiran apa kang nulung aqraba kang leuwih parek minallah saking Allah wa aktsaru nusratan minhu dan leuwih akeh nusratan pitulunge atawa dijadikeun af'al tabdil nusratan apaneh pitulunge minhu saking Allah fa innahu mangka satune man lam ya'rif iku ora weruh ieu man iku ora makrifat ieu man Allah taala ing Allah taala. Wa man tawahhama anna lahu aduwan a'da min nafsihi qallat ma'rifatuhu bi nafsihi lan utawi sapa wong tawahhama iku duwe persejaan gitu nyana-nyana atawa duwe persejaan ya man anna ing satune lahu iku tetep kaduwe man aduwan apa musuh a'da kang leuwih ngamusuhi min nafsihi saking dheweke man qallat ma'rifatuhu bi nafsi mangka kedik opo pangawuruh man atau ma'rifat man bi nafsihi kalawan dheweke man ay wa man zanna anna lahu aduwan aqwa min nafsihi al ammarata wal lawamata fa innahu lam ya'rif nafsahu. Tegese waman lan utawi sapa wong zanna iku nyana man anna ing satune lahu iku tetep kadue man aduwan opo musuh aqwa kang leuwih kuat min nafsihi saking nafsune man al ammarah nyata nafsu ammarah wal lawamah lan lawamah fa innahu mangka satune man lam ya'rif iku ora weruh man nafsahu ing dheweke man. Tah dina pendapat maqalah anu ka 13 kamari
ngajelaskeun pangkat arif jelema anu makrifat. Sing horeng makrifat eta tingkatan mungguh tasawuf. Aya makrifat mungguh ilmu usuluddin. Makrifat itu bahasa Arab ngan istilahna luas. Ngan aya makrifat mungguh usuluddin, aya makrifat mungguh tasawuf. Aya makrifat mungguh fikih, nu dipendapat di dieu eta mungguh ilmu tasawuf. Kumaha mungguh ilmu usuluddin? Al makrifat inda usuluddin mungguh ilmu logika, mungguh ilmu akidah, mungguh usul fikih, usul agama. Makrifat teh idrakun jazimun nasyun an dalil. Pangartina nyaho kana dalil-dalil sifat Allah nasibun andalil yakin panemuna pangartina akalna bari boga dalil. Dalilna bisa dalil gitu akli bisa dalil sama, bisa dalil nakli. Dalilna eta ngaran makrifat mungguh usuluddin atawa ilmu akidah. Usuluddin eta ilmu pokok agama. Itu pokok agama tentang akidah ngawuhdahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun ngomongkeun makrifat cik usuluddin urang tercan disebut makrifat. Komo-komo mungguh ilmu tasawuf. Kumaha ilmu makrifat cik usuluddin? Ilmu makrifat usuluddin mah nyaho kana sifat wujudna Allah bari nyaho kana dalilna. Lain kudu nyaho kana idrok ku urang kudu katingali lain. Tapi nasibun andalilin secara logikana, secara akalna, secara keyakinana tu mancep yakin. Gitu. Cik dalil aklina dilalatu wujudil alam dalilun ala wujudillah. Dilalah ayana alam jeung pangeusina urang sagala eta dalil nunjukkeun kana ayana nu ngadamel nyaeta Allah. Teu kaharti ku akal urang aya nu dijieun, aya pais, aya kopi, aya gogodo, lamun teu aya anu nyieun. Ngaranna makrifat ngarita nganyatakeun wujud. Karena secara ijmali. Ayeuna lamun secara tafsiri itu, lamun secara tafsiri mah wujud zatna terutama secara tafsiri bising jero-jero teuing. Itu sebab eta kudu make hayuli, make surah, kudu make gambaran. Contoh kana perluas makin lieur. Nu kadua kidam. Kidam eta Allah dalilna, dalil lapadna al-kidam la awwalalah. Allah teu aya mimi kitu bae. Wa ma wal kidam naon ngaran kidam la awwalalahu. Allah teu aya mimitina. Allah kasipatan ke teu aya mimitina. Sing horeng kidam ge eta nu diomongkeun sifat kidam ka Allah ngaranna kidam hakiki. Ayeuna pakai dalil urang, pakai tabayun, pakai perbandingan. Samemeh ngomongkeun kidam hakiki, ngaran kidam eta tiheulah. Ulah-ulahkeun ngomong kidam hakiki, keun ngomong kidam zamani atawa keun ngomongkeun kidam idofi, karena kidam terbagi tilu. Kanggo perbandingan supaya yakin kidam hakikina Allah. Kumaha ngaran kidam idofi? Urang aya ngan samemeh urang aya kidam kapiheulaan ku bapak ibu. Bapak ibu urang ge kapiheulaan ku bapak kolot ibu kolot. Lu kidam terakhir idofi, terakhir aya sesendehan terakhir maka diaranan kidam idofi. Tiheula pangheulana sanu pangheulana tetep nyendeh kana Nabi Adam alaihi salam. Berarti pangheulana makhluk Allah mah teu aya.
manungaran manusia mah Nabi Adam yang pertama diciptakan ku Allah Subhanahu wa ta'ala sesuai ciptaan Al-Qur'an ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min turabin. Berarti Nabi Adam didamel tina tan summa min nutfah. Itu arah urang mah teu aya na tina tan urang mah kabeh tina cai kureung tah. Mani bahasa Indonesia. Bahasa kedokteran sperma. Cepetu mah bahasa Inggris. Bahasa Inggrisna uang cepetu mani. Eta urang mamin nutbah. Bahasa orang tak bahasa Inggris. Jadi lamun dalam hal nyarios pembuatan, pembikinan, ngadameun proses Allah, ini geus dibedakeun dina Al-Qur'an. Min turab summa bitadril fisal min nutfah. Dina air memancar. Air memancar aja. Sing horeng cai mani ngarendem tetap jadi cai selama 40 hari. Min nutfah. Setelah 40 hari kali 3 kali 40 hari berarti 120 hari. 40 hari cair summa min ulqa karak jadi darah gitu. Gitu. Cair darah 40 hari darah kental mulai kental summa min mudghah karak jadi kaki. Mantap 120 hari. Berarti 4 bulan. Maka diproses selama 4 bulan sampai summa nufikha fihi ruh itu. Dina Al-Qur'an ayat. Seolah-olah dina Al-Qur'an terus jelas. Kamu kurang dipahami supaya naon? Supaya ma'rifat. Supaya mengenal bahwa cara penciptaan Allah kurang doang kieu. Sing horeng kitu proses. Kidam Nabi Adam. Eta karang ngomong kidam idofi. Saha nu apal diciptakeun Nabi Adam? Teu aya mah. Urang anak incu sanajan bapa kolot uyut urang teu nu apal kecuali nu ngadamelna Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti prosesnya ribuan tahun silam. Ribuan tahun waktu Nabi Adam didamel lagi dina surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh. Eta karena kidam idofi. Bentuk anu nyawa. Kumaha mun kidam zaman itu menunjukkan waktu. Nabi Adam bae didamelna urang teu nyaho ngomongkeun kidam idofi. Mimba bi aula qaum deui kidam zamani karena sebelum Nabi Adam dimaujudkeun didamel tetep Allah ngadamel heula surga neraka itu Lauh Mahfuz Arsy Qalam itu eta sadaya tah berarti menunjukkan zaman dan waktu. Nabi Adam teh urang teu hafal qaum deui kidam zamani karena Allah anu terang ngadamel. Atuh tinggal kieu bae berarti kias aulawi. Urang ngomongkeun zaman Nabi Adam bae ge ti heulana teu apal. Komo ngomongkeun kana zaman leuwih ka atuh tinggal kieu doang komo kidamna hakiki kidam Allah Subhanahu maka ditetepkeunlah kidamna Allah la awwala lahu teu aya mimitina. Karena ketangaran makrifat usul nu di dieu mah nu diomongkeun makrifat da sufi dan tasawuf eta kanggo perbandingan supaya lebih jelas ngabedakeun tentang makrifat. Dina pendapat ucapan makalah anu ka-14 pendapat ahli hukum man tawahhama anna lahu waliyan aula minallah qallat ma'rifatu billah. Sahabat boga persejaan saknyana kula eta jadi kakasih Allah gitu. Wih, ayang dicita-cita ayang jadi kakasih
dicita-cita, dihayang-hayang, dilamunan. Qallat ma'rifatu, berarti pengetahuan tentang Allah qallat, leutik saeut tentang Allah. Artinya tidak mengenal sifat kekawasaan Allah. Sehingga ingat hiji riwayat Abu Nu'as dipakai babadiah. Abu Nu'as itu seorang wali Allah. Sanajan pakai lalagaan kurang. Dongeng Abu Nawas. Itu Abu Nu'as bener, seorang wali Allah. Abu Nu'as. Eta di zaman Abu Nawas saking naon atuh ngaranna karomah wali. Ditanya ieu ngajawab, ditanya itu ngajawab. Terakhir pertanyaan ditanya Abu Nawas. Hai Abu Nawas cik raja, namun bener anjeun jelema pinter, coba hayang di mana batasna alam dunia jeung di mana batasna kekawasaan Allah. Berarti geus luas tuh pertanyaan, hebat. Iya teu bari seueur Abu Nawas. Hayang nyaho dia luasna kekawasaan Allah. Di mana didinya anu batasna, didinya dia bisa nyaho batasna. Lamun hayang nyaho batas kekawasaan Allah, didinya teu aya batasna eta didinya. Batasna kekawasaan. Jadi saking luasna batas kekawasaan sing horeng tidak terbatas. Saking luasna kekawasaan Allah. Buktina alam dunia, di mana dia batasna alam dunia? Tuh. Hiji tanda kekawasaan Allah saking hebatna, di mana manggih tihang anu leutik atawa anu gede neuk nihangan eta alam langit. Teu aya karena tanda kudrah kekawasaan Allah. Pancik logika teu kahar eta aya payung neuk tihang eueuh. Lagi eta laut ngampar di mana pangbedolan abdi bagi sambil kakuan. Di mana dimikirkan pangbedolan? Insyaallah. Berarti sakitu mikiran makhluk Allah. Jadi maka lamun ngarasa manehna boga niat persejaan tawahum, aya tawahum aya dzan, anu dimaksud ini dzan sebab hartina dzan wahamna eta berarti sudah mendekati 40%. Aya waham, aya syak, aya dzan. Waham 40%, lamun syak 50-50, lamun zon terus 75. Ieu mah nu dimaknaan boga yakin kurasa ibadahna, kurasa dekeutna, kurasa keilmuanna, aing ngarasa deket, aing ngarasa deuk ieu doang-doang aing mah asana jadi wali Allah. Nah itu sing horeng tanda leutik pakanyahona sifat kama'rifatana tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudna man dhanna anna lahu nasiron, boga keyakinan bahwa manehna boga pitulung di Allah. Nah itu aqrabu minallah, leuwih ngarasa deket ka Allah. Wa aksaru nusratan minhu, bari manehna panglobana pitulungna ti Allah. Eta ciri manehna tacan mengenal makrifat kana Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang dapat kurang kekawasan syukur nikmat urang mah. Geura pikiran mah ulah-ulahkeun nikmat ngarokok. Nikmat mandi urang keur sehat mah subhanallah mandi mantos papanasan pelebah sore urang mandi segerna mau urang mandi mantos paparende beuh sih mah kieu atuh mantap. Asana ulah-ulah hayang bae mandi. Bahasa Inggris ini. Nah eta nikmatna mandi. Karak nikmat mandi. Kamu orang lamun ditafakuran nikmat imam, nikmat ngaleut. Karena naon? Karena bisa karasakeun nikmat, urang dipasihan nikmat nu paling gede ayana nikmat sehat wal afiat. Lamun teu sehat mah
sanajan ngadahar paria karasa pahit itu Lain wamis. jadi nikmat sehat geus ayana nikmat tuang nikmat sagala kusebab ayana pokok nikmat urang aya sehat wal afiat karasa nikmatna sehingga bisa makrifat ka Allah lamun inti talawanan di dia al-aqsu qalbu juz'il qadiyah nu dimaksud di dia lamun urang ngarasa rumah sendiri teu ngarasa loba pitulung di Allah malah mah loba rumasa ngalakukeun maksiat doraka bae yakin nalika urang ngagantung jeung ngagantung selalu ingat ka Allah eta pasti loba pitulung tanpa disadari ka urang eta pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Wa man tawahhamana lahu aduwan boga persejaan sanyana aduwan urang boga musuh ada min nafsi qallat ma'rifatuhu bi nafsi boga keyakinan eueuh deui anu tibatan anu boga persejaan bahwa teu aya deui anu leuwih jadi musuh kecuali nafsuna lamun manehna boga musuh nganggap salian ti nafsu pribadi manehna euy si eta nu nganyerikeun aing bae si ieu nu ngahinakeun aing bae si eta musuh bubuyutan aing mah perasaan cik manehna tah berarti qallat ma'rifatuhu bi nafsihi tanda eta tacan mengenalkan awakna naon sebabna karena nupang jadi musuh dina awak urangnya awak urang naon nafsu ngaranna karena ngaran nafsu terbagi aya nafsu ammarah aya nafsu lawwamah aya nafsu mardiyah aya nafsu mutmainnah itu ngaran nafsu eta aya 7 nu paling ulah ieu ammarah jeung lawwamah entak nu diomongkeun aja lawwamah jeung ammarah jeung lawwamah eta narik khusus ke ammarah gitu narik nafsu kana piteun endahkeun amarah duka hawa amarah urang duka hawa hasud urang tah eta ngaranna amarah nafsu lawwamah eta nafsu ujub ngarasa diri gitu eta lawwamah bedana kitu bae tah lamun jelema geus ngarasa bahwa nganggap kabatur leuwih ngamusuhan berarti tacan mengenal diri karena lamun jelema geus mengenal dirina selalu nahan hawa nafsu deuk marah ka batu ih da aing teu nahan amat nah ditahan naon bidi kitu cenah ganjaran nahan amarah nahan amarah ka batur deuk jadi marah sampai kata jadinan daripada sholat sunnah isuk ngegeletuk sampai maghrib tetap gede kena pahala nahan amarah. Kamu yang membalik sholat sunnah aja gitu. Benar gitu karena ayat Al-Qur'an wal kadziminal ghaidha wal afina 'anil nas. Panggede-gedena pahala nahan awak nafsu amal wal kadzimin disebut. Wal kadziminal ghaidha nahan hati urang supaya ulah timbul hewan jeung marang kabaturan. Tah itu susah. Sehingga lamun urang mengenal diri karena itu tentang ilmu akhlak, cara pengenalan diri ka ma'rifatan tentang tasawuf bahwa sahabat jelema lamun nganggap kabatur kieu kitu nganggap mulian musuh urang sing horeng urang can mengenal awak urang. Sing horeng dina awak urang roban susah sehingga wajar cik dalilna man arrafa nafsah arrafa rabbah. Sahabat nu mengenal kana awakna sorangan berarti mengenal kana nu nyiptakeun Allah Subhanahu wa taala. Nah, sifat-sifat urang aya nafsu mah Allah ngadamel tilu makhluk nu paling pokok. Hiji malaikat dibere ku Allah akal
tapi teu dibere nafsu. Dua setan dibere nafsu tapi teu dibere akal. Nu katilu manusia dibere akal, dibere nafsu. Maka manusia lamun bisa nahan hawa nafsuna derajatna melebihi malaikat. Kitu deui manusia lamun teu bisa nahan hawa nafsuna nurutkeun alabatan setan. Karena pengendalian nafsu aya akal. Nah, aya setan mah boga nafsu doang, teu boga akal. Malaikat mah boga akal doang, teu boga nafsu. Manusia mah boga akal, boga nafsu. Mantap tadi penguasaan urang aya akal supaya mengenal terang bahwa kelebihan manusia boga akal supaya kenal kana ngaran nafsu dina awakna masing-masing. Ini urang belajar supaya mengenal urang. Man arrafa nafsahu horeg dina awak aing. Loba nafsu doang gara-gara memarahan kana anak kupeda sering nyekelan HP padahal diturutkeun bae. Gitu. Nu padahal marahna kana anak teu beunang pelebana eta. Cik agama sesuai jeung akalna, cik hukum syaratna marah kana anak lamun teu salat jeung teu ngaji. Ari teu salat jeung teu ngaji diantep bae. Ari pelebah momian HP bae teu daek mandi-mandi acan buat digebugan dicarekan. Ayeuna cik logikana cik akal manusiawi urang teu salah. Karena nyarekan jeung marahna bukan pada tempatna. Jadi cik agama beunang ngagebuk anak, sah ngagebuk anak malah dianjurkeun ku Kangjeng Rasul man balagha asra sinin fadribu alaiha. Itu murru as-sabiyya idza balagha sab'an wa idza balagha asra sinin fadribuhu alaiha. Parentah ku anjeun anak anjeun di umur 7 tahun sampai ke 10 tahun diparentah salat. Lamun ti 10 tahun kaditu teu daek salat cik Kangjeng Rasul ge fadribuhu alaiha. Gebuk ku anjeun. Tuh. Geus ngagebugna kana anak lain diskriminasi. Naon alasan litankil, litahwif. Pertama ditankil supaya nyeun kapok. Nu kadua litahwif supaya anak diberesin ke kolot. Geus ulah aneh lamun anak kiwari loba teu sararieun ka kolot. Naon karena penerapan didikanna teu sesuai. Urang zaman urang ka kolot urang sajen geus kalolot kiwari sieun mah. Naon sababna? Karena nerapkeun anak urang mah karena anak teu bisa ngadidik sabenerna. Can bisa urang kolot baheula mah dianterkeun baik di sakola baik di pondok doang kana anak cari seret tinggal pelebah mah deuleu cengeng ceurik kumaha coba ku kolot ceurik bae dia kerangsa kitu ku cengeng dia lalaki itu kadang-kadang tapi udah kuari urang kunaon kase ogo paneta nah gitu jadi nu akhirna mentalna lemah beda jeung zaman-zaman urang mah sampai ka kolot kiwari ka kolot sieun bah sebab cara nerapkeun pendidikanna litahwif loba zaman urang mah ka kolot urang diterapkeun pendidikanna supaya sieun ka kolot heulaanan daek salat daek ngaji karena sieun ka kolot kitu kiwari mah pan boro-boro sih penting kolot gede ka babaturan kadang-kadang kolot keur heas di lengkang ngerokok bebarengan tuh ngerokok bebarengan buat join sagalanya dikadek tuh nyebut nabokap cara orang ngukur ayat apal orang karena awak sorangan si moreng orang perlu mengenal karena ngaran nafsu tadi nafsu lawamah nafsu ammarah nafsu mardiyah nafsu mutmainnah terus mulai resep karena ngaran ibadah gitu ngaran nafsu mutmainnah. Wal maqalatul khamisata asyarata an Abi Bakar As-Siddiq